Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. A'udzu bika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfirli fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dhunubi wa rahmatuka arja indi min amali. Nawaitu an a'taqifa fi hadzal masjid sunnatan lillahi ta'ala. Nawaitu an atlubal ilma fardhan lillahi ta'ala. Bismillahi ma sya'allahu la quwwata illa billah. Bismillahi ma sya'allahu kullu ni'matin min Allah. Bismillahi ma sya'allahu khairu kulluhu biyadillah. Bismillahi ma sya'allahu la yasrifu suwa illallah. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma iftah alaina hikmataka wansur alaina min khazaini rahmatika ya dzal jalali wal ikram. Taqabbalallahu minna wa minkum, taqabbal ya karim. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula wa bil qur'ani hukman wa imama. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya Fattahu ya Alim ya Rahmanu ya Rahim. Nawaitu qiraatal Qur'ani taqarruban li wajhillahil karim.
mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Para ibu sadaya alhamdulillah bulan puasa kembali pengawasan rutin selama biasa ayatnya teh sasi sasi Safar ya dengan bulan tahun hijriahnya sasi Safar tahun nasionalnya sasi Agustus ya, sasi Agustus ya, 2025 itu ulang tahun merdeka seberapa tahun? 8 tahun itu masih kene awuhan tahun baru hijriahnya hasilnya tahun berapa tahun hijriah? 1447 tuh majalah masa ulang 1447 kurang percayana segala sakul binimat karena kemerdekaan ulang buka tahun 80 nya kita lahiriahna dohirna hasil perjuangan para pejuang kemerdekaan hakikat nama kersani Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Jadi ai syariat nama para pejuang teh. Tapi hakikat nama kersani Allah Subhanahu wa ta'ala ya, kurang kenging nikmat kemerdekaan. Terus gitunya. Aya ibu dia nu berjuang. Aya lahir di aja gua. Urang mah cenah ibu bapak ingin urang berjuang kemerdekaan. Mengorbankan waktu, tenaga, harta, malah jiwa ibu. Ya, kurang mah terang, temais temurung, tu apa? Kurang mah nyampak parantos alhamdulillah. Merdeka teh jeung kanikmatan dulu. Ya, merdeka teh jeung kebebasan, tapi terbatasnya. Alhamdulillah kurang merdeka. Menjadi jajah, beres itu. Jadi ada asing, alhamdulillah bebas dari orang gitu. Nah, kita orang bersyukuran karena nikmat. Doa Allah, menurut Allah, alhamdulillah terlebih. Ya, yang syakartum ya abdi dan lakum, wala ikafatu bina ada bersyukur. Musuh arahnya syukur dengan kami, maka bakal tambah-tambah nikmat kami. Mensyukuran bakal tambah-tambah nikmat Gusti Allah. Lawan kesyukuran Inna ada bila sadid sanyana siksaan kami penuh-penuhnya kita sebagai ukur nikmat. Dari wanita bersyukuran lima kalimatan yang ibunya. Bang enteng syukuran kumati. Namas hamdalah alhamdulillah. Kalau buka kulem alhamdulillah. Kalau tuang alhamdulillah. Terus keberatan, alhamdulillah. Terus itu, dan nih mati itu dia seminggu udah itu, tapi punya, alhamdulillah. Yang mulai jaya pongkan itu tanya. Nah, jadi syukuran. Anu kedua, syukuran kan aja. Anu keduanya, syukuran teh melaksanakan segala perintah Allah, nabihan, naon dilarang Gusti. Yang kawisna we. Salah jangan sujud syukur. Osok pernah sujud syukur. Salah jawabnya. Sujud syukur mah kurang sujud memang di luar sholatnya. Niat habis sujud weh ibu. Tapi syarat nama sama-sama sholat. Ya, sujud dina hadas, salajunan naon deui, nutupan aurat. Suci tina najis mayun kaki Allahu Akbar sujud orang sekali awasan mang awes awasan yang sujud sholat namun teh Gusti gugah tina sujud Allahu Akbar salik langsung assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sujud nanti mung saka dampilnya dampil hari dampil salah jangan ya tak sapari tina syukuran ya
ngalaksanakeun ngamanfaatkeun eta kalimatan teh ya saluyu sareng kapalai nu maparir kalimatan ngatos da. Jadi urang teh ngamanfaatkeun saluyu sareng kapalai anu maparir nikmat. Ayeuna Gusti Allah maparir kalimatan ka urang. Leres kitu. Urang teh manfaatkeun kalimatan teh ya hiji nikmati ruh nikmati tabana nikmati manfaatkeun kapalaina naon Allah teh manfaatkeun nya eta anu ngandung ibadah ya mangga manfaatkeun ya ayeuna jalmi contohna mapari ka urang ka Allah mah urang ngucapkeun alhamdulillah ka jalmi yang mapari ka urang kumaha urang atur nuhun bungaheun teh atur nuhun teras urang ngadoakeun jalur berkat salawatnya sajabina lah bungaheun tah hiji meureunna tos ngabungakeun ka nu maparin lamun urang dipaparin urang teu nuhun-nuhun acan terwok we cing bungaheun anu maparin mah itu boga basa-basa acan teh masih hadeui masih hadeui itu boga basa tuh alus ku basa goreng ku basa ya alhamdulillah ka Allah sajawi mahatur nuhun leujeuh sampai bisa saya kaduana manfaatkeun naon cenah manfaatkeun saluyu sareng kapalai anu mere eta nikmat upami ka ibu aya maparin cindung naon cenah cindung ya hah kerudung ayo bu ayo pakai kerudung oh kecil ya abi pakai kerudung alhamdulillah hatur nuhun bingung deh telas ada cindung teh ku ibu diangos kerudung kerudung teh diangos cuma tuh cindung nu ngapain teh alhamdulillah lamun ibu aya maparin kerudung ibu teh nuhun acan kalawak we aduh toga basa pete eta cindung nya katingalieun kun maparin cindung nyapak teh dipake lap bungaheun moal sakit hati eta cindung salus-salus pake lap aing teh ngobong karabut pak mangga deui sia dah habis ya itu sami bakal ditambah-tambah nikmat Gusti nikmatnya ganjaranna ulah kieu ya euy bersin sakala bilang itu bersin ya lupa mulana sanesnya tapi ganjaranna ditambah bersin alhamdulillah awalan toh orang bersin alhamdulillah kurang mau ya Allah dijawab deui ya Allah bersihnya mau sambil bersihnya jahe bersihnya dijawab itu sepuluh jadi seueur tigajarannya modern persa jadi manfaat tah urang teh dipapari nikmat kemerdekaan sing manfaatkeun da anu berjual mah tos teu araya teu arah kaleun nya kedua tah manfaatkeun naon kapalaina teu aya deui ngawangun hiji nagara anu subur makmur loh jinri badatun thayyibatun warabun eta apa ya negeri anu subur makmur ya buru broi kantor ngalayan di tengah 50.000 loba-loba segala ayat bari aya dina ridho Gusti eta kapalaina nu mayu urang teh ge ngaruksakeun ayat ibu teh gini nya Gusti Allah diruksa urang teh gini manfaatkeun naon kapalaina ya merdeka teh ngawangun nanti anu tadi istiadah baratun thayyibatun warabun dina widana masing-masing nya anu kadada kaluga anu mampu urang
di antawisna we nya dina sore hari sebabkeun yang mundur ya di arbaati asya'a ngadegna di negeri teh nya ku opat tupa opat kekal ya al awalu anu kahiji bil mil ulama naon cenah ilmuna para ulama mah anu paling penting teh ilmuna sanes tanagana sanes hartana ilmuna ulama ya terus gitu anu kadua ya bi adil umaro adilna pamimpin adilna pamarentah adil teu hideung teu konten kanu koneng jaga amanah eta pamimpin wasahada agnia anu katiluna nyaeta balabahna anu beungan agnia ya miskin juga beri patuhnya bagi sholat beri patuh sadaya maka doa jamaah subuh dijabah ku Allah ya dijabah ku Allah yang kata ini tenang guys yang untuk doa ridholi doa ini doa terlama itu dijabah ku Allah kade ulang datang penyakit obat deh naon cenah ulama na gayaban apa gayaban dedai kamar ma'ruf nahi munkar mau ngajar ngaji mau naon ya da cara pamati ya ilmuna maluhur tapi teu tiasa ngamakeun buah ka dirina buah keur anu saya juga teh ulama gayaban naon cenah ulah faktor deh banyak banget, tadi kalau ulama pemimpinan ngalima non barang dah sorangan yang bersorangan terpokeun ka rakyat ka masyarakat ya mentingkeun diri sorangan ngalima we sorangan anu beunghar kumet naon kumet teh orek gara-gara itu bahasa pilihan untuk karena korea dari Masya Allah abina pahitnya luar biasa fakir miskin secara mat secara mat pulang balik itu dia jujur nah mendatang banyak obat teh hancur ke negara tehnya gitu nah dosa daya alhamdulillah berapa kali Kalimantan masih material nikmat anu pangalipna cenah nikmat anu cenah harta bana alias dunia pangalipna eta teh tapi alasan masa penggedean eta teh laresnya koma yang peribahasanya kaliput teu teureun kitu ieu nah nikmat pangalipna teh harta bana ningkat teh harta bana teh nikmat teh naon cobi sehat salira non sehat harta bana seueur rudiu rodi pantau melayang nikmat tapi geuring urang teu sehat nikmat mah aduh cai asa teu baik kejo asa cacang bobok teu raos ya urang teu mah beda urang lamun keur sageulihu ya aduh nah eta teh kana moal sakeduk dua keduk mesti kene nambah keneh we satu tuh betung teu asna acan sawijeng taramu nya nikmat anu kadua naon cenah langkung ningkat tina harta bana teh sehat anu katilu begini katirinya senangna hate tatmainul qulub tentremna hate ini bagian afiat teh tentremna hate urang teh contohna kieu harta bana seueur awakna sehat hatena geuring los teh kadang-kadang jama segala ayat jama sehat gantung diri non sababna jadi hati diputuskan kok kabogoh ya no maka kade sapalingna penyakit dina hati aya keterangan sapalingna pendapat kepada ahli 50% penyakit dina hati dina naon cenah contohnya asut, CPD, paras barat, itu gitu. Tino hati. Nah, ada sedangkan hati. Ya, hati, cuma ada ya afiat hati. Ya,
tok seudon, tok fitnah, tok parasbaran, tok hasud. Pare pan aya paripaos. Lamun tatangga ayeuna kawinna kaguan motor. Ya. Turun boga mobil. Kumaha urang alhamdulillah. Ulun mobil butut ya tatangga butut geuring lagi nya. Cek anak teh ma ayeuna naik butut mobilna sana mah rubeuna. Bae. Ada stres ada. Tatman eno kudu hati-hati tenang. Nah, salajengna ya, yen wajib-wajibna nikmat pangageuna teu aya deui urang dipaparin iman alhamdulillahi an'ama alaina bi nikmatil imani wal islam. Eta luar biasa. Kata pada syukur awak sehat, hati tenang, tapi ku Allah dari paparin iman Islam maka dari paparin nikmat anu pangageun-ageuna. Numawi iman Islam jaga pelihara kuburan laksanakeun dugikeun ka maot nyana iman Islam disebabna husnul khotimah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ulah marang anjeun pejabat kekayaan iman Islam. Tah urang teh nya yang moga-moga urang sadayana di mana iraha wae urang maut urang husnul khotimah. Amin ya rabbal berade maut. Bapak urang ngaraosan mah anu pantas maot mah batu. Ngaraosan mah pantas maot saha? Urang mah sateu pantas. Rumah anu maot pantasnya sekolah. Ku bapak anu maot pantasnya geuringan. Ya, ayo urang pantas, ada pantas urang. Urang ngaraosan sateu pantas, pantas maot saha batu. Urang ge pantas. Ya. Idza jaa ajaluhum la taqifiruna wa la yastaqimun. Di mana datang waktuna aja teu tiasa diayekeun teu tiasa diawatkeun. Jadi airnya paminta mengistatah ya gawe atuh mah biasa. Ya. Diakhirkeun teu tiasa diawatkeun teu tiasa. Jalema hayang maot gantung diri pernah gantung diri teu jadi lepekat kadina. Ada kana tua itu lumah teh. Tuh, nyomawi, sekut boro, orang sing sering piknik, nonton dua numpang sana piknik kan, kahiji piknik ke kuburan. Kalau orang piknik ke kuburan, insya Allah orang bakal emut, orangnya bakal dikubur, orangnya bakal dikubur. Ingat tuh, tatangga abdi. Baraya sekarang ada juga bapak betul-betul mau tak emot kan pimawateun lamun emot kana pimawateun insya Allah nafsu mangagulung deui laras betul mangagulung deui mun emot kana pimawateun urang sopo wae emot malah saya mah kieu di mana urang ibu pulang nu saya mah duka dinten anjing cenah abdi teh duka bisa nempok kana panungpoe duka moal buah-buah penting itu mau habis masuk itu darah suhunya sudah jadi tak kubur anu kadua tempat piknik anu paling sae naon coba rumah sakit naon cenah piknikna ke rumah sakit lawan orang piknik ke rumah sakit ningali anu begerungan anu wakaf anu alhamdulillah Gusti abdi bakal sehat ku Gusti kita teh syukuran ya aya seuseuna jarang dah tuh ayeuna ka kuburan paling-paling aya lebaran lebaran mah bingung mah saya tahu sekali kamu sekolah itu berenang Anggaran, goblok, Bali, nyata tina naon eta ge ningali keagungan Gusti Allahu Akbar. Maha Agung Gusti Allah Maha Kuasa. Eta geus sae artinya eta teh kana urang syukuran ka Gusti Allah.
Nah eta ya dina syukuran 17 Agustus atau minimal atau cik atau pasang-pasang bendera ya terusnya ya kadang-kadang terus alhamdulillah ada kalanya betul mau pasang bendera cenah Pancasila datang kan bisa ya mengatur dan gitu dohin laweran ya geus mau masang-masang bendera aja mereka jalan kieu karena cara sholat bisa khusyuk cenah jam sholatnya geus entong sakalian kan gitu entong sakalian da asal khusyuk ke bertahap dan dohin heula ya makanya agama itu kan ayat syariat, ayat syariat, hakikat, ma'rifat, kadikunan syariatnya ya syariatnya yang paling penting ada fardu ain ulah jadi kasih wujud di bahasa fardu ain ada fardu ain ya udah mikir ya maka lawan ayat kamu fardu ain wajib dinasuki ya wajib sana seorang muari pasunatan, padira pasunatan, sana, non bagina, sana yang orang usul pasunatan padira, aduh aing agama, aduh berapa, ya, numpang payunan dihisap di numpang akhirat naon, sholat, naon jangan, sholat tuh numpang payunan, nah sholatnya lancar, sholat parduna, lancar parduna, sholat parduna gerejat, aduh gerejat dari juga, saya tadi ada di sini. Sekali dirinya seerkeun urang kasihan pada kalau yang bermanfaat ayat dari pos semua dihisab ku Allah pada sholat tahajud semua dihisab tapi untuk sholat subuh dihisab ku Allah nah terus ayat teks kata masalah seluruh kemerdekaan kali ini anu kaduana kasih naon sabar kasih sabar dina keterangan dina sasi sabar Gusti Allah nurunkeun sabar keterangan ya 130.000 balai sebenarnya cenah 130.000 balai sadunya kanggo satahun luka di mana luka kasaha luka di mana tah geunahna nah udah bilang ulah kurangnya balai kedua aya balai dunya aya balai akhirat anu paling awal, anu paling cilaka balai dunia, balai akhirat. Balai akhirat. Balai dunia mah aya kana pupurian ku. Aya kana pupurian. Tapi balai akhirat aya pupurian. Balai tapi kadang-kala jama sieun kana ku balai dunia, ini memang balai akhirat. Kenapa? Ku balai dunia sieun, ku balai akhirat sih. Ada contohnya dina balai dunia, jama teu damang, balai teu damang. Eta teh memang ya hiji balai lah seolah-olah tidak teh tapi upami sobar non cenah sobar sabar teu rasula teu arah maka dosana teh muruluk sadayana salamnya teu damang ngan gogodana tara sabar gitu ya tara sabar geuring padahal kana sabar da sehatna mas kaun teu damang makan sampai 2 poe nya nah gitu Ubarinya kalau tidak dulu ya itu banyak yang pencerat, minta elit ya bilang elit. Nah, alhamdulillah ini ada. Jadi kurang karena sabar. Ya. Jadi musibah dunia mah, balik dunia mah, ya kita masih ada ayat hikmah. Tapi balai akhirat mah gaya pupurieunan urang kada sieun balai akhirat pinggan ninggalkeun balai seueur ibunya seueur ya urang diagawisna ninggalkeun sedekah insyaallah mun enjing urang subuh sedekah maka siang eta dijaga ku malaikat maupun muslimin lamun urang ayeuna tos pada maghrib sedekah maka wengi eta dijaga malaikat moal kenging balai osok sedekah insyaallah amin mun sedekah atas pangageuna pangalitna biasa-biasa orang pangalitna
Nah ininya pas tadi kul khairo panggula-gula dengan kade saya itu dengan kene merek dengan kene dibere bingungnya bunga kene dipaparin bunga kene maparin nah kedah natenya merek dulu bunga dibere dulu bunga ya kedah bunga nu merek bunga nu dibere bunga kurang kedah bunga kalau merek ya sanaos upami mah kurang ayat maparin ya alhamdulillah bing hatur nuhun tapi lamun kurang ayeuna mungkin bunga ke merek teh ya campur deui mata jadi ganjaran contohna ngebeungat ulama di pesantren mayang maparin samping sarung pajak dulu ya sanon pada ajeuna mah sadinten sarung teh WHS Bu 500.000 bisa juta dipaparin hatur nuhun udah sating diterima pisan yang kumaha alhamdulillah kumaha dah laki nah sama jangan duduk sama mama biasanya BHS dia make kudu ngabunga nah kembali itu nah ayeuna ge urang memang kerasian kubana seueur sodako malah yang nomor terakhir harus istilahna geuningan nomor terakhir bersahabat teh pada hakikatna mah teh sodako aitil hul mah baheula kupat leupeut kangkang angin ya apong serupa raya gini naon we sodako pada tulangnya dari naon mah pada altos mah kapakir miskin kayatin ya mah sodako naon ya masuk sodako tah urang teh kena bunga lamun tiasa sodako alhamdulillah Gusti abdi tiasa sodako insyaallah malah ayat riwayatnya katanya ayat hikayatnya atau sedekah mah dijaga ku malaikat ya banyak teh ayat hikayatnya terkait kedewasaan sahabatnya nah eta ayat shalawatnya geuningan Allahumma sholli ala sayyidina wa sallam mina wa tahir ngobrol yang kulli syai'in qadir asa ari ayeuna Ibu sabada sholat subuh jeung sabada sholat maghrib aosnya lakon ya aku mendingan tilu kali lakon ya aku rasulullah min anfusikum nasikum alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim wa in tawallaw faqul asbihu la ilaha illallah wa tawakkalu wa rabbul arsyil azim tilu kali insyaallah lamun subuh siang eta sanes aya waduk mah moal kakeunaan ku pirang-pirang perkara. Pada maghrib oke eta diaos insyaallah eta ge moal kenging balai ku pirang-pirang perkara sanes waduk mah harapan ge eta. Aya kan di akhir surat tilu kali saya deui geuningan tabiang salim eta ge geuningan naon yang kami baik naon kaduanya nah eta nya awak amalkeun oge eta kamu asa kitu we nya urang anu kaji kada syukuran kadua urang kada sabar sekali deui ningali dunya kasanapeun ka saluhureun ningali dunya kasanapeun dalam orang syukuran alhamdulillah Gusti abdi masa jeje masih kana bisa dahar imam masih sageur ya alhamdulillah lamun ningali amal jeung nyaho kasanapeun kasaluhureun urang sok dibali kana dunya kasaluhureun kana amal jeung nyaho kasahan dibalik Roke masa itu zaman panatna kurang fokus tuh latihan tadi betulnya apa aja katanya kalau limon
Ya, atau saya ucap apa? Tapi limon yang buka. Lam yanali batu talamut lakon akanda pamandasa adas kantingan adamani kenudawa kupalam arobama wakoman kubalatun mudah-mudahan ada manfaatnya kurang lebih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.